وقال المصنف رحمه الله تعالى عنه ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. فقد عرفت أن كل ما هو لله فليس من الدنيا وقدر ضرورة القوت وما لا بد منه من مسكن وملبس هو لله إن قصد به وجه الله والاستكثار منه تنعم وهو لغير الله. Bismillahirrahmanirrahim. Masih pembahasan tentang dunia. Judulnya wa ma huwa lillah. Artinya famal ladzi huwa lillah fa aqulu al asya thalathatu aqsamin. Kamari dibahasnya. Jadi naon atuh perkara anu karena Allah teh cek Imam Ghazali ayat 3. Hiji aya perkara anu jelas-jelas moal bisa dipakai karena Allah. Nyata perkara-perkara anu maksiat. Nu maksiat mah teu bisa dipakai karena Allah. Teu bisa maksiat naon bae teu bisa. Gitu. Nipu batur teu bisa, gitu. Ngomongkeun batur teu bisa, deungelan batur teu bisa. Itu naon bae nu ngaranna maksiat ka Gusti Allah, ngalawan ka Gusti Allah teu bisa disebut lillahi taala. Teu bisa lamun ngaranna maksiat. Nu kadua anu rupana karena Allah tapi bisa jadi maknana lain karena Allah. Rupana karena Allah tapi bisa jadi maknana lain karena Allah. Contohna salat, ngaji, zakat, nulungan batur, merena fakah ka pamajikan, hormat ka inung bapa, bakti ka guru, sarupa-rupa ka dia. Eta kabeh ngaranna lillah. Tapi bisa jadi cek Imam Ghazali maknana li ghairillah. Artina jeroanana bisa jadi lain karena Allah. Ngajina karena hayang kapuji, salatna karena hayang disebut hebat, gitu. Masantrena karena hayang jadi ajengan, bakti ka inung bapana karena supaya menang warisan. Umpamana lain niat ibadah. Nu katilu aya nu rupana dunya tapi jerona akhirat. Suratuhu dunya ma'nahu akhirah. Rupana dunia tapi maknana akhirat. Katempo nama usaha, katempo nama dagang, katempo nama tanah, katempo nama mobil, katempo nama duit, tapi eta kabeh dipakai berjuang di jalan Allah. Usahana gitu dipakai berjuang di jalan Allah. Duitna diwakafkeun ke kepentingan agama Allah. Gitu minangkana mobilna dipakai dakwah ka Gusti Allah, kabeh dipakai ke Allah. Maka nu kitu hukumna lain dunia, maknana lain dunia tapi maknana akhirat. Sok sanajan rupana dunia. Kesimpulanna faqad arafta, maka telah mengetahui engkau anna kullama, sesungguhnya segala sesuatu huwa, yang bahwa itu sesuatu lillahi adalah karena Allah, falaisa, maka bukanlah itu sesuatu atau itu kullama minad dunya, adalah dari bagian dunia. Sakur perkara anu karana Allah, keur ngabantu ibadah ka Allah supaya jongjon taat ka Allah, kabeh hal maka disebutna lain dunia tapi disebutna lillah, disebutna karana Allah. Wa qadru daruratil quti wa ma la budda minhu min maskanin wa malbasin huwa lillah in qasada bihi wajhallah. Wa qadru daruratil quti, dan bahwa ukuran daruratnya makanan pokok. Wa ma, dan sesuatu la budda yang tidak boleh tidak minhu dari itu sesuatu, min maskanin yakni dari tempat tinggal, wa malbasin dan dari pakaian, huwa bahwa itu qadru ma minal qadru daruratil qut wa ma la budda minhu lillahi, adalah karena Allah. In qasada, jikalau bermaksud itu orang, bihi dengan itu, ma la budda minhu wajhallahi, akan keridhaan Allah subhanahu
wa taala. Jeung perkara-perkara nu penting dina kahirupan, perkara-perkara anu darurat dina kahirupan eta disebutna lillah karena Allah. Tapi ingat, imahna lain nu 200 tumak, imahna nu sesuai kebutuhan. Tapi ingat, pakaianna lain nu 7 lomari ai maneh, tapi pakaianna saukuran kebutuhan gitu, saukuran nu dibutuhkan. Ya, lamun di kalangan ulama-ulama ahli tasawuf, ulama-ulama ahlullah, ya jelema-jelema nu ahli Allah atau wali-walina Allah. Cukup we imah mah asal teu kahujanan, teu kapanasan, gitu. Eta kalangan wali Allah mah baju 2. Kalangan wali Allah mah hiji disese, hiji keur salib. Wali eta mah wali Allah. Kumaha keur urang mah sesuai kebutuhan, ulah kaleulewihi itu. Atau mangda 2 mah hiji disese, hiji hiji dipake. Wah, hese keur urang mah heuh atuh tong 20 sia teh sarungna. Gitu 5 atau 5 we gitu, 5 sikil lumayan. Bajuna ulah 2 lomari. Lamun cek konsep tasawuf mah jelma-jelma nu bajuna 2 lomari eta teh ikhwana syayatin, eta teh sobat karibna setan. Kari ngendeng we baju mana seperti di mah gitu. Cek konsep tasawuf dalilna innal mubadzirina kanu ikhwana. Pantara dipakai kadang-kadang baju teh setahun dari dipakai nya, kadang-kadang sarung teh celana teh setahun dari dipakai, dibikeun ka batur henteu, dipake oge henteu, diantep dina lemari tapi ka koneng teh bajuna gitu, da mahal bajuna, ulah dibikeun ka batur. Tah nu kitu teh hese rek ngimpi nabi teh, rek ngimpi nabi teh hese sanajan maca shalawatna 1000 sapoe, sabab migawe dora kapan saur Habib Abdurrahman mah nabi teh paling teresep ka jelema anu tukang doraka, paling teresep jauh nabi teh. Jadi lamun urang maca shalawat bener, shalawat urang teh nepi ka Kangjeng Nabi bener. Lamun urang maca shalawat seungitna shalawat tepi ka para malaikat, bahkan nepi ka langit. Seungitna maca shalawat ngan saat nabi rek deukeut bau naon, bau dosa. Di antara dosa teh ngamubadzir ke itu. Naon wadina segala rupa. Ayeuna balik ti dieu nya, ingat-ingat tempo imah, tempo lomari, baju aya sabiji. Kaluar-luarkeun mumpung muludan. Mumpung bulan mulud sedekah ka jelema-jelema nu butuh niatan muludan gitu. Cek pamajikan teh ulah atuh eta mah kenangan. Eueuh kenangan gitu. Jadi kabeh kenangan pan lieur gitu. Baju ieu kenangan, baju ieu kenangan. Haban kenangan aya mah doraka. Bikeun ka jelema-jelema anu butuhun. Tong dibikeun ka anu teu butuhun. Ke lamun dibikeun ka anu teu butuhun disimpen deui dina lomari. Bener teh? Teangan jelema anu butuhun nya. Tah eta salah satuna cara orang supaya naon, supaya teu hubbud dunya gitu. Imah tong alus teuing, aduh hese anyar sararea ya tata. Jadi cirina akhir zaman cek Nabi ya tatawaluna fil bunyan, paluhur-luhur dina bangunan pasti pa alus pasti pa alus hese tah hese teh hayang imah nu sederhana teh. Imah nu sederhana teh hese hayang alus we kitu nya, hayang alus. Padahal keur sare mah teu sadarnya. Keur sare mah teu sadar ieu teh imah teh alus apa gotek. Keur sare moal sadar Aisyah keur sare mah dek alus dek gotek. Nya sare mah peureum we gitu ba. Nah, jadi saukuran qadrul hajah, saukuran pangabutuh tina dahareun tina tempat cicing atawa imah
atau kendaraan atau pembantu atau pakaian dan sebagainya saukuran pangabutuh eta disebutna lillah, eta disebutna karena Allah. Berarti lamun leuwih tina pangabutuh berarti disebutna dunya. Adanya wal istigzar minhu, dan bahwa memperbanyak minhu daripada itu mala budda minhu, itu memperbanyak daripada itu perkara, yakni rumah, pakaian, kendaraan umpamana, gitu, dahareun umpamana, tana'umun adalah bersenang-senang, wa huwa, dan bahwa itu istigzar li ghairillah adalah untuk selain Allah. Jadi nungaran senang-senang berarti li ghairillah. Karnaon atuh? Berarti li hadzin nafsi, kerbagian nafsu. Mang meniluhur-luhur teh ngaji teh, ieu teh ngarahnya ho kelas ujang, ngarahnya ho kelas pan aya para sahabat-sahabat Nabi, aya para wali-wali Allah, aya para ulama, aya para salihin, aya para bajingan gitu. Siga urang mah sararea para bajingan. Nya lamun teu ngaji nu kieu mang ke ngarasa jadi wali. Ngarasa jadi wali, pedah sok salat 5 waktu, pedah sok maca sholawat 100 kali sapoe. Jol ngarasa aing ahli surga gitu kan. Aing kakasih Allah. Bisi gitu kan bisi mata ngaji nu kieu jadi nyaho. Gitu ngaji jadinya nyaho. Pan jelema ka surga teh ngan 2 mang. Hiji jelema nu soleh bener-bener soleh, 2 jelema nu salah tapi rumasa salah. Jadi jelema nu loba dosa tapi rumasa loba dosa. Jelema salah rumasa salah, tanu kitu yurja taubatuhu, diharap-harap taubatna, insyaallah jadi ahli surga. Tah nu jadi ahli neraka mah jelema edan ngaku soleh. Nah itu calon ahli neraka. Gumede dikukut, hasud dikukut, kopet dikukut, gitu pan minangkana mah imah 3 gitu pan, tanah hektaran minangkana mah mobil 8 gitu, ngaji tara salat di mana kaburu, pedah di mana aya muludan sok nyumbang, jol ngarasa we jadi ahli surga, bari 20.000 nyumbang 50.000. Nah gitu teh nu gelo, ngaranna teh nu gelo gitu. Ngarah apal. Heuh kumaha teh kieu ngajina. Kieu ngaji lain ngahina deh memang kanyataan, jika tanyakeun ka para ulama-ulama nu ahlullah gitu kan. Baca kitabna gitu kan. Nya minimal urang teh goreng patut ge ngaku goreng patut nya mangkinonya. Gitu siga jelema nu beungeutna goreng patut mang irungna pengek, huntuna karehol, bibirna jeding, tuluy ngaku ganteng. Ngaku ganteng. Cabak tarangna nu gelon gitu. Nah kitu teh nu gelon, goreng patut ngaku ganteng. Ngan tadi mah beungeut, ayeuna mah amal. Tempo amal urang, eta siga kumaha amal urang. Masyaallah nya tak itu ahlullah teh, ulama-ulama ahlullah mah ala qadri darurah, nyokotna saukuran darurat. Matak cenah cek riwayat Eyang Kurdi mah teu boga imah, itu cek maiting cek wa ami aya ami Eyang Kurdi mah teu boga imah ti, jadi cicingna teh di masjid, di masjid, narima tamu di masjid gitu, lingihna di masjid, bobona di masjid gitu ya. Kurdi pan aya cenah mang imah ieu eta mah nu bojona, jadi ngimahan pamajikan. Bojona mah 4, hiji pamajikan hiji imah, ngan anjeunna mah teu gaduh bumi kitu. Wali mah gitu, buya sepuh buya darusurut teu boga imah, wakaf kabeh. Matak pas maot teh teu parebut warisan anakna teh, da eueuh warisanna teh, da cicingna dina wakaf kitu. Wali mah kitu ban, eta mah wali lain urang pan
pan orang mah ngadalil da abdi mah cenah sanes wali mah bener maneh mah lain wali atau minimal eling-eling atuh minimal eling atuh ieu mah wali lain edan heueuh gitu Pak wali lain edan masyaallah nya nah gitu tuluina wa baina at-tana'umi wad-darurati darajatun yu'abbaru anha bil hajah wa baina at-tana'umi dan di antara senang-senang wad-darurati dan darurat wa baina at-tana'umi dan adalah tetap di antara bersenang-senang wad-darurati dan darurat darajatun bahwa derajat yu'abbaru yang dibahasakan anha daripada itu derajat bil hajati dengan kebutuhan walaha tarfani wa wasitatun walaha dan adalah tetap bagi itu hajat tarfani bahwa dua ujung wa wasitatun dan ada perantara di tengah tarfun yakrubu min haddid darurah satu ujung adalah yakrubu yang dekat itu tarfun min haddid darurati dari had atau dari batasan darurat fala yadurru fa innal iktisar ala haddid darurah ghairu mumkinin fala yadurru maka tidak memadaratkan itu tarfun fa innal iktisara maka sesungguhnya meringkas ala haddid darurati atas batasan darurat ghairu mumkinin adalah yang tidak mungkin wa tarfun dan bahwa satu ujung lagi yuzahimu adalah mendekati janibat tana'umi akan pinggir atau akan arah bersenang-senang wa yakrubu dan dekat itu tarfun minhu daripada itu janibut tana'um wa yambaghi dan seyogyanya apa ayyajdara menjaga atau berhati-hati itu orang minhu daripada itu ujung wa bainahuma dan adalah tetap di antaranya ujung darurat dan ujung yang mendekati bersenang-senang wa bainahuma wasaid dan di antara keduanya ada pertengahan mutasyabihah yang naon saliru teh mutasyabihah yang bias yang tidak jelas wa bainahuma wasaitu mutasyabihatun perantara yang tidak jelas wa man hama haulal hima dan siapa orang hama yang mendekati itu orang haulal hima akan tempat yang dilarang atau akan keliling tempat yang dilarang yushaku maka dikhawatirkan apa ayyaqa'a terjatuh itu orang fihi pada itu perkara. Cek Imam Ghazali kieu ayat 3 ya nya itu ayat 3 hiji darurat itu 2 deket karena senang di tengah-tengah aya perantara jadi hajat teh bagi 3 kebutuhan teh bagi 3 hiji aya nu tepi karena batasan darurat keur urang mah mungkin ieu mah keur para wali aya wahdi ulama Allah wali Allah diterangkeun dina kitab Jami Karamatul Auliya untuk salah jenenganana Imam Sahal At-Tusturi. Jadi Imam Sahal At-Tusturi mah memproklamirkan diri bahwa sakabeh perkara dituang ku anjeunna pasti halal. Diumumkan banyak. Ulama-ulama di zaman harita protes. Ya, ngacaprak ka jelema teh gitu. Piraku sakabeh nu di dahar pasti halal. Akhirnya dipertanyakan, muncul orang mau diuji materi ditanyakan. Nah, bisa gitu, naon dalilnya? Sebab anjeunna mah tara tuang kecuali geus bener-bener lapar. Artinya geus darurat kakarak dahar. Jadi di mana posisinya darurat, nya daging anjing jadi halal. Nya daging babi ge jadi halal lamun posisinya geus darurat. Itu kayak aya dibahas di fikih dina masalah darurat. Hiji hadid darurah cek Imam Ghazali keur kelas urang moal mungkin. Keur kelas urang moal mungkin. Hiji. Tah ka dieu aya tungtung nu kahiji mah haddud darurah, tungtung nu terakhir mah
deket karena janibat tana'um, deket karena arah senang. Tadi antarana aya wasaid gitu, aya perantara gitu. Nah, perantara eta teh cek Imam Ghazali, wa man hama haulal hima yushaku ayyaqa'a fihi. Sajal menuulin anu deket dina tempat nu dilarang ku Gusti Allah, khawatir eta jalma terjatuh dina perkara anu dilarang gitu. Teu zinah mah teu ngan unggal poe ngahiji jeung awewe nu lain mahram nya pasti aya nyabak mah itu geus nyabak nya pasti boncengan gitu Pak, geus boncengan nya teuing ka dituna gitu Pak. Henteu aya zinah mah ngan deukeut jeung zina, henteu aya mabok mah ngan dagang minuman keras nya angrai si atuh gitu Pak. Aya dagang arak mah bisa jadi hiji waktu ngasaan arak kitu maksud teh. Ulah di deketan doraka teh engke bisi urang terjerumus dina eta doraka. Jadi tong dibere ampun doraka mah, tong dibere omer doraka mah engkena bakal jadi kebiasaan migawe doraka. Itu maksudnya bisi urang terjatuh dina dosa. Wal hazmu fil hadari wat taqawi fil hadr wal hazmu fil hadari wat taqawi wat taqarrubi min haddid darurah ma'amkana iktidaan bil anbiya. Wal hazmu, dan bahwa urusan yang penting atau berpegang teguh fil hadri adalah di dalam berhati-hati, wat taqawi, dan mengalap kekuatan, mengambil kekuatan, wat taqarrubi, dan mendekati min haddid darurati, dari batasan darurat, ma'amkana, semampuhnya, iktidaan, karena mengikuti bil anbiya'i, kepada para nabi, wal auliya'i, dan kepada para wali alaihimussalam. Jadi kudu kumaha atuh alus nama diajar tepika butuh banget, diajar tepika darurat sok diajar tong wara dahar satungtung can bener-bener lapar eta tong wara sare satungtung can bener-bener tunuh. Itu minangkana mah itu sok diajar gitu. Tong orang ngaluarkeun duit satungtung bener-bener dibutuhkan sok diajar gitu. Tapi ka darurat. Nah, kita diajar tak kitu teh diajar nurutan ka para nabi-nabi Allah oge ka para wali-wali Allah. Nah, jadi nu ulah teh nu urang mah. Nu ulah teh duit nu urang, imah nu urang, nu ulah teh mobil nu urang, tanah nu urang, nu batur mah teu naon. Nu batur mah teu naon. Urang boga duit 2 miliar, duit batur, oh masalah. Moal dihisab. Gitu, urang nyicingan imah sabaraha tingkat, 7 tingkat. Imah batur, oh masalah. Nu ulah teh imah urang. Itu sing pinter atuh. Itu sing pinter. Mobil dalapankeun bae ulah nu urang. Itu nu batur mobil. Orang mah ngan saukur mah make. Kitu maksudna ala haddid darurah. Dahar ge sarua gitu. Ukur gitu dahar teh saukuran butuh. Diajar trok, diajar. Teu bisa cenah mang, heuh sok cobaan deui. Isukna gagal deui cenah mang, cobaan deui terus. Tong eureun sugan 3 tahun dah. Sugan 3 tahun ngalawan hayang dahar, sugan 7 tahun tong eureun terus. Tadi mana orang bener-bener terus, tangke ku Allah bakal dimampuhkeun. Nyata. Pan sararea apal dalilna man jadda wajada, sahanu kayang pasti parang. Jadi orang mah man jadda wajada itu dipakai dalil supaya loba duit, dipakai dalil supaya kabeli mobil sok sing kayang usahana ke pasti loba duit sok sing nyan. Lain eta wae maksud teh hak sing kayang diajar bageurna kitu, hak sing kayang sing nyan diajar bageurna terus gitu, gagal terus deh, gagal coba deh, gagal coba terus, tangke bakal wajada, bakal timu gitu. Sebab Allah mah sifat nanti sok nguji bener teu, kita sok nguji.
cek dina tafsir secara ilmu zahir. Tak jelema punungan mah moal soleh moal. Jelema punungan mah moal karek ngaji ya, karek ngaji. Pas ngaji teu kabagian sangu. Pas ngaji teu kabagian aing mah loba dosa. Gitu Pak. Sigana aing mah tidak diridhoi ku Gusti. Ngaji teh isukna pasti moal kitu punungan. Punungan gara-gara teu kabagian naon urusanana teu kabagian sangu jeung tidak diridhoi. Ngari teu eueuh uru tah aya jelema-jelema garelo teh kitu. Jadi nafsirkeun kumaha hawa nafsuna. Eta Pak. Diajar ngaji, pas ngaji ka Cibogo, anjing guruna katarik kieu. Aing nyeri kana hate. Geus aing mau ngaji di. Tuh kan. Kasinguk. Hapan lain cek aing pan cek ihya cek kitab. Manusia nyeri hati jejewet kitabna belegung dan nyarekan ajenganana. Da aing mah maca kitab kitu maksudnya tak kitabna teh kitu baca kumaha matakna diajar atuh. Bisi pajar aing nipu tanyakeun ka ajengan teh macana kumaha. Sarua. Da kitu nahwu mah di mana ge mubtada khabar kitu sarua. Fi'il fa'il kitu sarua. Eta Pak. Jadi nu baperan mah punungan mah moal soleh-soleh. Karek ngaji kasinggung eureun. Gitu ngaji deui ka dieu kasinggung eureun. Ai maneh hukum Allah teh pasti moal sarua jeung kahayang. Ai urang neangan aturan nu sarua jeung kahayang gelo atuh teh moal mangih. Gitu Allah nyarek zina urang hayang lacur ban gitu. Nya Allah nyarek nipu urang hayang nipu gitu Pak. Allah nyarek ngomongkeun batur urang hayang ngajejeleh batur. Allah nyarek gumede urang ngarasa pang alusna pan gelo meureun. Gitu matak maneh kudu paham di mana-mana ngaji neangan nu sarua jeung kahayang maneh ngajina kudu ka iblis. Ngadi teu ngajina kudu ka setan pasti sarua jeung kahayang maneh. Gitu da setan mah pasti ngajujurkeun kahayang urang. Lamun ngajina ka Gusti Allah ka Kangjeng Nabi ka para walinya pasti moal sarua jeung kahayang. Matak cek urang jelema baperan, jelema belikan moal soleh-soleh. Pan ngaji ihya teh berat ieu nya. Oh, cenah mah mun berat-berat teh teh abdi kadah kumaha? Heuh diajar aya lain kudu soleh isukan lain. Lain kudu isukan jadi wali lain. Hok diajar lalaunan. Pan baheula kungsi dibahas dina ihya keneh. Cek Imam Ghazali latihan teh disebutna alat tadrij. Alat tajrid teh perlahan. Siga Imam Ghazali ngajelaskeun ngurangan dahar. Contoh sapiring teh 20 huap. Contoh ieu mah, teu nyaho buktina mah sapiring teh 20 huap. Di mana jelema rek ngeureunaan dahar saminggu tawa 2 minggu kurangan sahuap. Dia lain langsung teu dahar lain. Atawa lain langsung setengah piring lain kitu. Alat tadrij teh mun sapiring 20 huap kurangan ku maneh dina jero 2 minggu atawa sabulan sahuap. Gitu. Jadi nu tadina 20 huap teh ayeuna mah jadi 18 huap. Terus tah cenah biasa heula metabolisme tubuh teh. Cenah narima heula. Geus beres tah 2 minggu atawa sabulan kurangan deui jadi 18 huap. Kitu latihan teh. Gitu siga salat ulah sapeuting 100 rakaat sia engkena maneh ngan sakali-kalina saumur hirup kitu Pak ngan sakali saumur geus ayeuna mah ba'diyah isya sugan 3 bulan ba'diyah isya beres ba'diyah isya tambahan deui ba'diyah maghrib sugan 3 bulan tah tambah ba'diyah kitu maksudna alat tadrij teh ngaranna soleh. Gitu engke teh tek ujug-ujug we. Geuningan urang teh alhamdulillah gitu. Kitu maca shalawat teh kitu 100 heula. Terus istiqomahkeun. Sugan satahun menang 100. Geus 100 tambahan deui geus kuat. Istiqomah jadi 200 umpaman kitu. Dan datang mulut 1000. Alus beres mulut teh hiji-hiji acan. Kan lieur teh. Jadi solehna mulut pan urang mah teu ngomongkeun alus, alus ngomongkeun alus mah ngan teu alusna teu
istiqomah gitu teh alusna teh. Gitu maksudnya. Alat tadrij teh kitu maksudnya. Jadi make konsep bager teh lain kumaha urang. Make konsep para ulama nu geus berpengalaman. Kitu oge sare. Biasana sare teh 8 jam kurangan. Jadi 7 jam setengah. Kurangan jadi 7 jam. Kurangan jadi genep jam. Terus gitu. Terus tapi kan jadi 4 jam. Bisa poe. Itu bilang kan istiqomah baca Quran latihan. Ada liur orang mah soleh hayang diajar mau. Jadi tapi kapahe ge moal soleh damung diajar. Gitu. Emang kudu faham dari saha-saha gitu diajar mah moal bisa. Itu diajar mah moal bisa. Tek saha-saha gitu. Sabab Nabi ngadawuhkeun innamal ilmu bitta'allum. Ilmu teh ku diajar atawa pastina pangabisa teh ku sabab diajar gitu. Tak kabeh ge diajar. Termasuk para wali teh diajar soleh. Mata di kalangan orang kidul mah apal. Di baheula cenah hayang Zarkasyih mah lamun tuang teh di pasihan teh ku ibu teh ku hayang kasinah teh saeutik. Orang kidul tanyakeun ka Mang Dedi Mang Rustani apal. Urang cepet apal poho deui nya. Saeutik. Ai Amat Taher 2 piring dahar. Hayang Cibaduyut teh protes. Mak, nah Kang Taher gitu pan menang-kadang. Nah, gitu kudu 2 piring dahar teh. Hari abdi saeutik. Kumaha cek ama Cibaduyut cek hayang kasina. Maneh mah piwalieun, maneh mah piwali. Gitu. Jadi piwalieun mah ti leutik teh saeutik dahar. Da apaleun kolotna ieu mah piwalieun. Dan itu mah lain piwalieun. Matak nyatuna teh sangeunahna. Tuh. Gitu. Nya bener teh. Aya model urang mah pan ku kolot teh hayang motor pangmulikeun, hayang duit bere. Eta berarti lain piwalieun gitu. Pijurikeun gitu teh. Heuh ti leutik edan pan. Ulin we gitu cireuleuh. Ai piwalieun mah ti leutik teh ngaji, wiridan, ti leutik daharna dikurang. Kitu. Dan memang kitu konsepna. Gitu konsep. Tak riweuhnya, riweuh urang mah konsepna konsep jurik. Gitu pan tuluy Allahumma jol hayang jadi teu bisa gitu. Ai lain anugerah teh. Cenah geuningan Mang amarene oge. Amarene mah bisa ngaji, amarene mah soleh ti leutik nyancan jadi wali kitu pedah usaha gitu. Ngarti ti leutik ngaji soleh ti leutik da mane mah teu angeus ngadenge dongengna. Gitu Pak. Cuma amarene mah solehna teh 40 tahun, nya ananana beleguk 40 tahun. Solehna mah ti leutik gitu. Tanya anak-anak ti umur 40 sanggeus ngabalangkeun eta tah naon sinuk aci setan gitu kan ieu nu halangan aing jadi wali ini gitu urang mah teu kitu urang mah ti alit kana kita seedan Pak. Aduh jadi urang mah sok katipu ku dongeng wali katipu waduh mama anu aing maneh tahun mana memarene pan can aya judol zaman harita can aya YouTube can aya TV bawong lagi gelut zaman harita gitu bawong lagi ke kalau teh ayeuna mah pan lieur meureun jadi tong disaruakeun jeung para saya masyaallah. Tuluina balik di kana kitab, tuluina kumaha? Tuluina wal hazmu fil hadri wat taqawi wat taqarrub min hadzi darurah ma'am kana iktidaan bil anbiya wal anbiya alaihimus salam. Idz kanu yarudduna anfusahum karena berada mereka yarudduna adalah mengembalikan mereka anfusahum akan diri-diri mereka ila hadzi darurati akan batasan darurat gitu. Dibalikkan para ulama para aulia, para anbiya mah diri-dirinya teh kana ukuran
darurat. Hatta inna Uwaisan al-Qarniyah, sehingga sanyanyana Imam atau Sayyidina Uwais al-Qarni kana eta nyangka gitu, kana eta aya kalakuan yadhunnu eta nyangka saha ahluhu kula wargana eta Sayyidina Uwais annahu kana sanyanyana eta Uwais teh majnunun eta anu gelo bi syiddati tadyiqihi, karena sangat menyempitkannya beliau ala nafsihi akan dirinya. Fabanau, maka membangun mereka lahu untuknya baitan akan satu tempat, satu rumah ala babi darihim, di dekat pintu rumah-rumah mereka. Fakana, maka berada itu Uwais, yati adalah datang itu Uwais alaihim kepada mereka as-sanata dalam 1 tahun sekali, was-sanatani atau 2 tahun sekali, was-salasa ataupun 3, was-salasa alaihim as-sanata was-sanatani was-salasa dan 3 tahun sekali. La yarawna, tidak melihat mereka lahu kepada Uwais wajihan akan mukanya gitu. Ayah hiji wali agung, cuk sebagian pendapat mas sayyidut tabi'in, pimpinan para tabi'in, Sayyidina Uwais al-Qarni. Tapi ka kukula wargana kudulurna disebut anu gelo. Lain ku batur ieu mah kukula wargana. Saking sieun ngerakeunana kula wargana dipanggieunkeun imah. Kukula wargana tempat deket lingkungan imah kula wargana. Ari pe kumaha tara katempo di tingkah mana? Gitu. Panggih jeung kula wargana teh 1 tahun sekali atawa 2 tahun sekali atawa 3 tahun sekali. Sayyidina Uwais ieu mah nya gitu. Tuluina guma la yarawna lahu wajhan wa kana yakhruju awwal al-adzan, dan berada itu Sayyidina Uwais yakhruju keluar beliau awwal al-adzan di permulaan azan, wa yati dan kembali atau datang ila manzilihi ke rumahnya ba'dal isya al-akhirati, setelah isya yang akhir. Ini azan subuh itu ke masjid teh balik isya akhir. Wih, masya Allahnya wali aiman lain orang ya mah itu. Wa kana ta'amuhu ayyal taqitan nawa, wa kana dan berada apa ta'amuhu makanannya itu Sayyidina Uwais ayyal taqitu adalah mengambil atau mencari beliau an-nawa akan siki, akan biji korma. Cek sunah memulungan siki korma. Ayyal taqitu mulungan. Naon bahasa Indonesia mulungan? Memungut masa nyekot betul lah memaneh memungut siki korma. Mulungan cek sunah. Wa kullama asaba hasyafatan, maka setiap mengenai beliau hasyafatan akan korma. Kan tadi memulungan sikina, ayeuna memanggih kormana khaba'aha, maka menyembunyikan beliau akan itu korma li iftarihi, untuk bukanya. Wa illam yusib, dan apabila tidak menemukan beliau makan perkara yakutuhu, yang mengambil kekuatan beliau akan itu perkara minal hasyafi, daripada korma, ba'a, maka menjual beliau an-nawa akan itu biji korma, washtara, dan membeli beliau bi thamanihi, dengan hasilnya itu nawa, itu biji korma, ma akan perkara yakutuhu, yang menjadi bahan pokok itu perkara bagi beliau. Jual sikina meuli korma atau meuli bahan kadaharan pokok anjeunna. Wa kana libasuhu mimma yaltaqitu mimma yultaqatu minal mazabiri, wa kana, dan berada apa libasuhu pakaiannya, mimma adalah dari perkara yultaqatu yang diambil itu perkara minal mazabiri, daripada tempat-tempat sampah, min qita'il akyisati, daripada potongan-potongan tukang kain, daripada potongan-potongan pakaian bisa, atau tukang pakaian.
Fayaghsiluha, kemudian mencuci beliau akan itu qita fil furati, di Furat, di sungai Efrat, di Furat, sungai Efrat atau di sungai begininya. Wa yulafiku ba'daha, dan menyatukan beliau ba'daha akan sebagian itu kain ila ba'din, kepada sebagian lagi. Thumma yalbasuha, kemudian memakai beliau akan itu pakaian. Riweuh, coba daharna yang mulungan sigi korma, bajuna mulungan di tempat sampah, hardina nugus dipikeun batu dikumpulkeun di kapur seuseuh. Masya Allah ya. Itu Sayyidina Uwais teh. Sayyidina Uwais baheula lain Uwais nu ayeuna, ya Uwais anu zaman Nabi, Sayyidina Uwais Al-Qarni. Dan Uwais itu aman ya Bib. Sayyidina Uwais Al-Qarni sayyidut tabi'in ya. Tulina kumaha fakana dzalika libasahu, dan ada apa dzalika itu potongan kain, libasahu adalah pakaiannya. Wakana, dan berada Sayyidina Uwais rubbama marra setiap kali lewat beliau as-sibyana akan anak-anak kecil, fayarmunahu, maka melempari itu anak kecil kepada beliau, wa yadhunnuna, dan menyangka mereka anak kecil, annahu, akan sesungguhnya beliau majnunun, adalah orang gila. Fayaqulu lahum, maka berkata Sayyidina Uwais kepada mereka, ya ikhwata, wahai saudara-saudaraku, in kuntum wala budda an tarmuni, jikalau berada kalian wala budda, tidak boleh tidak, untuk antarmuni, untuk melempari kalian kepadaku, farmuni bi ahjarin sigharin, maka lemparilah aku oleh kalian dengan batu-batu yang kecil. Fa inni, maka sesungguhnya aku, akhafu, adalah merasa takut aku, antudmu, akan membuat berdarah kalian, aqibi, akan kakiku, fayahduru, maka datang apa waktu salat, wala usibu al-ma'a, dan aku tidak bisa menggunakan al-ma'a, akan air. Masya Allah ya. Lamun ngaliwat di hareupeun barudak leutik di baledogan, disangka nu gelo gitu. Pamasana Uwais ngomongna, barudak deudeuh teuingnya, mun teh mah memang kudu di baledogan mang teh gitu. Ku batu-batu leutik we tong kudu gede. Kalau mun mang getihan kumaha? Sedengkeun mang teh kudu salat gitu, lamun mang getihan ke wuduna hese gitu. Masya Allah ya. Ngeunteung, urang ngeunteung kakasih Allah teh siga kieu. Sayyidina Uwais Al-Qarni teh wali Allah kakasih siga kieu. Mana urang mana? Masyaallah. Karek make baju koko 3 minggu teu diganti ge nya. Mun geus asa sangsarana. Jeung alus bajuna teh kitu. Masya Allah ya. Nah, tuluina kumaha? Tuluina fayahduru fahakadha kanat siratuhu, maka demikianlah berada apa siratuhu, keadaan beliau atau riwayat kehidupan beliau. Laqad azzama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amrahu, sungguh telah membesarkan siapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amrahu, akan urusannya itu Sayyidina Uwais Al-Qarni. Faqala, maka berkata Nabi, inni la ajidu nafsar rahman min janibil yaman, isyaratan alaihi rahimahullah. Ini sesungguhnya aku, kata Nabi, la ajidu, sungguh menemukan aku, nafsar rahman, akan nafas zat ar-rahman. Bahasa ieu mah bahasa kiasannya, lah diartikeun harfiah. Maksudna nafsar rahman teh jelema nu bernapasna memang karena Allah, min janibil yaman, dari arah Yaman. Isyaratan, halnya memberikan isyarah ilahi kepada Uwais rahimahullah.
Walamma walla al-khilafata Umar bin al-Khattab, dan tatkala menjabat al-khilafata akan khilafah siapa? Umar bin al-Khattab, Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu. Qala, berkata Umar, ayyuhan nas, hai manusia, man kana minkum minal Iraq, man siapa kana yang berada itu orang minkum dari kalian, minal Iraq dari Irak, falyakum maka hendaknya berdiri. Jadi kan kebiasaan haji ada di zaman baheula, di zaman baheula, bahkan di zaman Kanjeng Nabi. Nah, bahkan setelah zaman Nabi pun begitu. Jadi loba kafilah anu di berbagai daerah anu rek dagang di Mekah atau aya anu rek munggah haji ka Baitullah. Nah, di saat khilafah Sayyidina Umar ngumpulkeun jelema dina musim haji, cek dina satu riwayat nu lain. Dikumpulkeun cek Sayyidina Umar ngajarawok. Woi, jelema-jelema mencek urang begitu. Saha urang Irak? Saha di dia aya urang Irak gitu. Ok nararang tung kabeh gitu. Akhirna kabeh nararang tuh. Qala fagamu, maka berkata itu Sayyidina Umar. Fagamu, maka berkata mereka atau berkata rawi, fagamu, maka berkata Sayyidina, maka berdiri mereka. Fagala, maka berkata Sayyidina Umar, ijlisu illa man kana min ahli Kufah, duduklah kalian kecuali orang yang berada itu orang min ahli Kufah, dari ahli Kufah. Fajalasu, maka diuk maranehanana kabeh kecuali orang Kufah. Fagala Umar, maka berkata Sayyidina Umar, ijlisu, duduklah kalian, illa man kana min Murad, kecuali orang dari negeri Murad. Diuk kabeh kecuali jelema anu di negeri Murad. Fajalasu, maka duduk mereka semua. Fagala, maka berkata Sayyidina Umar, ijlisu illa man kana min Qarn, duduklah kalian kecuali orang yang dari daerah Qarn. Fajalasu, maka duduk mereka, kulluhum illa rajulan wahidan, kecuali, maka duduk mereka semuanya kecuali seorang lelaki. Faqala lahu Umar, maka berkata kepada itu laki-laki, siapa Umar? Aqarniyun anta, apakah asli daerah Qarni? Anta, bahwa engkau, apakah engkau asli dari daerah Qarni? Faqala, maka berkata itu rajul, na'am, ya, aku dari daerah Qarni. Faqala, maka berkata Sayyidina Umar, ata'rifu Uwais bin Amir al-Qarni, apakah engkau kenal Uwais bin Amir al-Qarni? Fawasafahu lahu, maka menyifati Sayyidina Umar kepada itu rajul lahu, akan itu Uwais. Faqala na'am, maka berkata itu rajul, ya, aku tahu. Wa madzaka tas'alu anhu, wa madzaka, gerangan apakah, mungkin Indonesia begitu, gerangan apakah engkau bertanya tentang itu Uwais? Ya Amirul Mukminin, wahai Amirul Mukminin, wallahi demi Allah, ma fina ahmaku minhu, ma fina, tidaklah berada di golongan kami, ahmaku, orang yang paling dungu, minhu, daripada Uwais, wala ajannu minhu, lebih gila daripada Uwais, wala auhasyu minhu, dan lebih dijauhi daripada Uwais, wala adna, dan tidak ada orang yang paling rendah, minhu, daripada Uwais. Gitu. Nanya Sayyidina Umar, orang Qarni, mana orang Qarni aslinya, mana wau jeung Uwais bin Amir, ngahulah. Aya naon Amirul Mukminin nanyakeun Uwais? Si Uwais teh Amirul Mukminin di lemur abdi mah jelema panggelo-gelona, pang goblok, pang bodoh, pang hina, cek jelema teu hafaleun ieu teh wali Allah, ieu teh kakasih Allah gitu. Fabaka Umaru, maka cerik, maka nangis siapa Umar, Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu. Tsumma qala, ma qultu illa li anni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul yadkhulu fi syafa'atihi mithlu Rabi'ata wa Mudhar.
Itu. Tidaklah aku berkata makan apa saja kultu yang aku berkata illa li'anni sami'tu, terkecuali karena aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu adalah berkata Nabi yadkhulu fi syafaatihi, akan masuk di dalam pertolongan, di dalam syafaatnya itu Sayyidina Uwais apa mithlu Rabi'ata wa Mudhar, semisil kaum atau kabilah Rabi'ah dan kabilah Mudhar. Wah, itu loba kabilah Mudhar jeung kabilah Rabi'ah teh nya teuing sabaratus teuing sabarabu jelema satu kabilah. Nah, jadi hadis itu jelas yen para aulia teh nyafaatan, yen para wali teh mere syafaat. Dina hadis nu lain nu masyhur sok diterangkeun ku Habib Abdurrahman, Nabi marentahkeun Sayyidina Umar jeung Sayyidina Ali nyuhunkeun doa ka Sayyidina Uwais. Itu masyhur kan riwayatnya. Jadi Sayyidina Uwais mah di zaman Nabi jumenang di zaman Nabi ngan sibuk ngurus ibuna eueuh nu ngurus ibuna, jadi tersempet papernak sareng Kangjeng Nabi. Itu lumpat pernah hiji waktu izin ka ibuna angkat ka Madinah hoyong pernak sareng Nabi. Pas ka Madinah Nabi nuju teu aya, Nabi nuju angkat perang. Itu akhirnya Sayyidina Uwais tiasa ngantosan Nabi karena di bumi ngantunkeun ibuna buru-buru balik deui, tapi kan teu papernak sareng Kangjeng Nabi. Jadi lain sahabat Sayyidina Uwais tapi tabi'i, tapi derajat luar biasa. Ku Nabi, Nabi atau Nabi mah di bejaan ku Gusti Allah diberi wahyu gitu kan. Di bejaan bahwa aya jelema nu bakti ka indungna nu luar biasa. Tapi kan menang derajat luar biasa ngaranna Uwais Al-Qarni. Daharna model gitu. Daharna mulungan. Tong diturutan da baheula mah beda deui jeung zaman ayeuna. Ayeuna mah loba kuman, loba bakteri. Yang lamun maneh dahar mulungan dina tempat sampah cenah naonan? Ngaranna pupujieun belagu. maneh mah pupujieun beda jeung Sayyidina Uwais. Sayyidina Uwais mah da make ilmu atuh. Pakaian ge Sayyidina Uwais mah dina tempat sampah, dikaput dihijikeun. Tong diturutan da maneh mah moal kuat. Itu maneh mah moal ku urang mah moal kuat tong diturutan. Itu da aya bagian-bagianna. Itu jelema-jelema nu hebat teh lolobana kitu. Lolobana lamun dina majelis ilmu teh diharapkeun datangna, gitu kan? Namun dina riungan teh diharapkeun datangna, itu rupana naon teu pikaresepkeun, kadang-kadang mah bayetu kabul, kadang-kadang teu disenang. Tapi lau aqsama 'ala Allah la abarrah. Namun ngadua ka Allah pasti diijab. Jadi tong aneh di mana wali-wali Allah dihina ku jelema. Tong aneh dan teu masalah. Teu masalah maksudna da para wali Allah mah geus teu mikiran jelema. Nu dipikirna Gusti Allah, nu dipikirna dirina, nu dipikirna karidhaan Allah. Geus eueuh kepentingan jeung jelema. Itu wali Allah mah. Itu talamun aya keneh jelema nu loba keneh kepentingan jeung jelemanya lain wali Allah. Itu biasanya lain wali Allah. Gitu. Jadi wali-wali Allah mah jeung Allah. Jadi tong aneh di mana aya wali-wali Allah dihina. Itu diomongkeun sesat, tong aneh biasa di zaman Sayyidina Uwais seperti itu. Panu ngahina Sayyidina Uwais teh orang Qaran kan? Orang Qaran itu kan orang Islam. Gitu kan? Ngobrol jeung Amirul Mukminin, nanaonan Amirul Mukminin nanyakeun jelema eta. Itu jelema teh jelema pang gote-gote, jelema pang bodoh-bodohna, jelema pang hina. Naon pentingna nanyakeun jelema? Teu apaleun jelema eta. Gitu. Teu apaleun da memang Gusti Allah mah sok nyumputkeun kakasih-kakasihna. Dalam mun ditemrakeun bahaya, lamun ditemokeun bahaya. Gitu nya, orang kudu paham nya. Jadi orang tong baperan. Gitu. Yang penting mau orang taat ke Allah, taat ke Rasulullah, gitu nya.